nenen tangkal di dia. Astagfirullah, was bongsok ngalamun oke okay, ngalaman ngalaman naon ya? Ngalaman naon wae atuh kunaon ngalamun wae urang ge ambek mang ambek kunaon teh kamari ku preman di bulutunan ge dipajak di bulutunan preman anu sok ngagandong tas leun heuh lawan atuh tong sok eleh atuh wani babay bisa. Babay kudu bisa buru ayeuna lawan teangan premana. Semangat, semangat. Semangat. Lalaki mah ieu tong eleh. Atong ditahan eh kini. Sok dik. Awas. Resep ieu mah yeuh, pasti anu diaduk. Ah, urang intip. Bismillah lah. Baru aya rezeki. Bah. Duit. Bro. Pada narang kok ngobrol kepala ruku mending kene urang jangan preman arek mah. Ayo. Ninggalkeun kan aya rinit kabur pendek teh butuh dekengan aduh aing ngapalah bocil bocil eh sia geuning nu kamari ku aing buligiran ya wani sia nyamperkeun aing wani atuh aing kadeuh rek balas dendam ngajakan manik glut sia geus ka guru di mana aing raja guru IPS. Bener sih kacangan gelut kain. Ya guru lah. Alas dendam. Guru lah. Guru sia. Lamun mana leh? Mana jadi anak buah aing? Kumaha? Aing butuh anak buah. Lamun urang menang. Aing jadi anak buah sia. Saya jadi bos aing. Setuju baik. Benar. Oke lah nenek layu. Wahai pusaka. Merasa lelaki. Tangan kosong bro. Seru ya maya gelut ya maya. Ayo ajar, ajar bay. Bismillahirrahmanirrahim. Buru ah. Aduh. Ajar. Fokus ya. Woi ah. Ampun, orang sia. Ampun, ampun. Aduh. Ampun, oi. Ampun. Eh, lain sih babayana ge.
Aduh, aing. Ah, si babae mah kalaka ele nih. Ah, balik ah, cieun aing. Cieun aku ele. Ampun. Ampun. Jadi akhirnya jadi anak buah aing lah. Udang. Udang. Sebab si geus ele ku aing jadi anak buah aing. Ayeuna aing boga misi. Misi naon ieu teh? Aing rek nguasai kampung ieu di dieu. Ulah kriminal tuh hirup teh. Zaman ayeuna mah tong kudu bager-bager. Mun dibageran ka ka ngalunjak, mentakna aing rek nguasai lembur ieu. Ngarti teh sia? Ngarti. Si kunaon sih? Jadi beteng. Tadi digebukan pan kumana? Poho, pan si tos gelut jeung aing nya. Geus. Ayeuna orang mangkat ka warung Mang Ahmad, urang nganjuk kopi. Nganjuk. Boga duit teh, Bang? Geus nganjuk we, teu bayarna mah mun geus urang sukses nguasai lembur ieu heuh. Hayo. Yuk, mangkat.